moal bisa orang kembali ke jalan Allah, ke jalan Rasulullah, lamun teu nyaho nu mana nu diparentahkeun Rasul, nu mana nu dilarang ku Rasul. Memang apa sih yang dialami oleh Rasulullah? Secara garis besarnya, silakan buka dalam surat Al-Anfal ayat 30. Siap kita kaji? Siap kita kaji? Baik. Surat Al-Anfal ayat 30. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wallahu alamu bimuradi wa haqiqati rabbi. Wa idh yamkuru ay wadhkur lanutur sampean ya Muhammad hai Nabi Muhammad. Idyam kuri in dalam waktu nani budaya bika kalawan sampean Muhammad. Alladzina sapa wong akeh kaparu kang pada kafir ya si alladzina wa qad tamulan pada teman-teman kumpul ya si alladzina kaparu musyawarati kana arah-arah musyawarah pisani kain dalam tingkai sampean Muhammad. Bidarin nadwati in dalam darun nadwah yusbitu kadarapun nyata ngaborgol atau di dieu teh mengkriminalisasi bahasa keren mah. Ngaborgol iya siala dina kaparu kain sampean yuthiku kategesen nalian iya siala dina kaparu kain sampean wayuh bisu kalangan yang kerja siala dina kaparu kain sampean Muhammad. Ayak tulu kata matane siala dina kaparu kain sampean Muhammad. Kulluhum tegasai sakabe ala dina kaparu kita mana kita tarojin kan matene wong lanang kang sawiji ayuk riju kata ngusir ya siala dina kaparu kain sampean Muhammad min makata saking negara maka wayam kurunalan balalan dipudaya ya siala dina kaparu bika kalawan sampean Muhammad wayam kurulolan balas dipudaya Allah sapallah bin kalau ala dina kaparu bitadbiri Amerika kalawan ngurus urusan sampean bi anawa surah yang tangawinakeun ya Allah ilaika maring sampean maing barang baru kang pada ngurus ya sela kang mikir-mikir atau ngurus ya sela dina kaparu ing yang ho ing iya ma wa amarokala wa amrikalan urusan sira bil khuruji kalawan metu saking negara Mekah maring negara Madinah wallahu alaihi wa Allah khairul makirin iku dat kali bagus-bagus pirang-pirang kang ngabalas kabeh alamun taselawi balawi uni-uni saya makirin bihi kalawan iya makar ya tafsir Jalalain ya. Kitab Kang Ahmad yang mudah-mudahan Kang Ahmad sing jadi ulama anu istiqomah, sing beunghar ilmuna, sing beunghar hatena, sing beunghar hartana, loba anakna, loba pamajikanana. Saudaraku, ketika dulu umat ada di dalam kebodohan, rekumatnya disebut bodohna, batu dianggap pangeran. Sampai-sampai orang Mekah harita nyieun pangeran tina roti. Digogotong dibawa keliling kampung, asal lapar cokot irungna dihakang, gotong deui disembah-sembah. Dicokot leungeunna dilebok kuku manehna. Tapi eta roti dipangerankeun ku kumanehna boloon teu. Boloon teu. Model di urang mah aya ge nu kitu si cepot kalakuanana. Jeung si dewala bener teu? Reka masjid geus ngalawudu. Lepaskeun senal datang di harapan masjid aya nu hideung. Dilengkahan ku si dewala. Barang dilengkahan jas sugan teh tai kotok. Malik deui ka tukang ai tadi tai kotok ta lainnya. Jiga lain ya mah. Ditoel ku kumanehna. Barang ditoel diletak heueuh tai kotok. Untung teu katincak tadi. Ai diletak mah geus. Goblok teu. Jahiliyah lain. Kuat alhamdulillah teu katincak. Ai kana letah mah geus asuh. Ulah tegang teuing mah. Saking bodohnya orang jahiliyah, kekuasaan disembah, jabatan disembah,
harta benda disembah, batu, kayu, dan gunung disembah. Tuhan yang sejati mereka tinggalkan, saudara. Halal dan haram tidak diperdulikan lagi. Ketika itu terjadi, Allah mengutus Rasulullah dengan kalimat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Rasulullah didaulat oleh Allah, dilantik menjadi utusan Allah di Gua Hiro. Akhirnya, singkat cerita, Rasulullah melalui proses-prosesnya berdakwahlah kepada orang-orang Mekah, saudara. Yang zaman itu dalam keadaan bodoh. Padahal mereka mengakui Muhammad ini orang paling terpercaya, tidak pernah berdusta. Tapi begitu ngaku sebagai utusan Allah, justru mereka malah mengatakan tidak ada pendusta yang paling gagah terkecuali Nabi Muhammad. Kurang ajar ini orang kafir. Apakah Rasulullah kapok berdakwah? Tidak. Akhirnya Rasulullah diancam di mana-mana. Dikriminalisasi. Lius Bituka diancam di mana-mana. Mirip saat ini, saudaraku. Umat Islam di Indonesia, ya, mayoritas secara kuantitas. Tapi secara kuantitas, mohon maaf. Saya bukan berarti pesimis, bukan. Mohon maaf. Secara kualitas umat Islam sangat terpuruk saat ini, saudaraku. Tapi mudah-mudahan Allah membangkitkan kualitas dan kuantitasnya, amin. Sehingga banyak umat Islam yang menyembah jabatan dan kekuasaan, betul? Banyak umat Islam yang menyembah kekayaan. Banyak umat Islam yang menyembah kewibawaan, saudaraku. Dan tidak peduli lagi halal dan haram. Demi mencapai tujuan jabatan, demi mencari kekayaan, tidak peduli lagi halal dan haram. Ketika situasi itu terjadi, tampil seorang habaib, tampil seorang kiai, tampil seorang ustadz, memerankan tugas Rasul, menyampaikan benar itu benar, salah itu salah, lius bituka, mereka malah dijebloskan ke dalam penjara, saudara. Dan jangan takut para ustadz, jangan takut para kiai, jangan pun kita yang masih banyak salah ketika berucap, masih terpeleset ketika bersikap. Rasulullah ucapannya selalu benar, sikapnya selalu benar, dibina dan dibimbing langsung oleh Allah, masih dikriminalisasi, komodai orang dulu berdosa. Ya kadang-kadang ayah kiai, ayah ustad, ayah ngaku warasatul anbiya, kalak diberes semen 20 sak bae geus laleuleuh sedekah bejakeun bersalah-salah. Kalak dibere tiket umroh bae geus repeh aya kabongkaran oge. Pugu calon eta teh geblek dibela bae jadi bere tiket umroh. Aing ngaku warasatul anbiya. Beungeut monyet nu. Rasulullah tuh dikriminalisasi, saudaraku. Bukti perjuangan Rasulullah. Rasulullah dikriminalisasi, diintimidasi, dibaledogan ku tai onta. Kapok teh Rasul. Henteu. Akhirnya saudaraku, Rasulullah ditarik sahabiahnya seorang perempuan yang sudah tua renta, mun urang mah nini ngaranna. Nyaeta Sumayyah, boga anak karena Amar, boga pamajikan boga apa namanya? Anak namanya Ammar. Salakina ngaranna Yasir. Seorang budak masuk Islam, ikut Nabi. Akhirnya ditarik ke rombongan Abu Jahal. Hei Sumayyah, geus ceuk aing masih mending keluar tina ajaran Muhammad. Dimerdekakan siaku kami, hayang imah dibangun ke nu gedong, hayang kendaraan onta berem dibere, hayang rincem emas dibere sabaraha kilo, asal keluar ti agama Muhammad. Apa yang terjadi saudaraku? Kata Sumayyah, saya lebih baik ikut Muhammad daripada menerima itu semua. Tapi kami akan bunuh kamu. Saya lebih senang mati daripada keluar daripada ajaran Nabi Muhammad. Kami akan tusuk-tusuk kemaluanmu. Lebih senang saya ditusuk-tusuk, dipanggang, disate di padang pasir daripada harus keluar daripada ajaran Nabi Muhammad. Dipaehan diancam sa model kitu, awewe nini anu biasana karesepna kana nu rincem-rincem bener deh. Kica-kica pentingnya pajar emas bae aya awewe mah. Saking resepna kana nu rincem-rincem. Seharusnya terkecoh dengan ujian seperti itu, betul? Tapi akhirnya Sumayyah, syahidah pertama di dalam Islam adalah Sayyidatuna Sumayyah radhiyallahu anha. Cara matinya bagaimana?
mengenaskan sekali saudara. Ditelanjangi Sumaya, diseret di padang pasir, akhirnya diambil tongkat pada pelepah korma, dirojok eta kemaluan sampai keluar tina mulutnya saudara. Tapi rela diperlakukan seperti itu, senang diperlakukan seperti itu. Yang penting syariat Muhammad diberlakukan di dalam hati dan tindakan saudara. Ai kiai, ayun, ulah mun diancam di PH. Karak diberes seman 20 sak bae ge jeung ngabangun toilet. Kuat lumpuh eta jelema. Tapi insyaallah kiai-kiai di dia mah kiai-kiai istiqomah. Amin. Ya rabbal alamin. Sampai saudaraku, orang-orang kafir tuh stres orang kafir. Gas kieu bae budak, laju nama aja Muhammad mah dibere kieu kitu hese. Gas coba datangan ka Abu Thalib. Bejakeun ka Abu Thalib, Abu Thalib pang bejakeun ka eta Muhammad. Kabi geus bingung cara nanganana, disingsieunnan kakalah makin maju. Digebrag kakalah sabar bae. Geus bejakeun ka Muhammad, lamun hayang jadi raja di tanah Arab geura bejakeun. Ku kami rek dijadikeun raja kita teh Muhammad. Asal geus ulah Allah deui. Ulah halal haram deui. Itu. Lamun hayang teh jadi jalma pangbeunghana geura ngecap eta Muhammad. Sakabeh harta orang Arab dibikin ka Muhammad. Asal ulah Allah deui. Asal ulah bener salah halal haram. Lamun memang hayang bikang panggelisna bejakeun nu meuneu nu bikayang ku Muhammad. Dibikin ku kami ngan geus teu kuat ieu ceuli kami. Geus ulah mamawa Allah bae. Dibejakeun ku Abdul Muthalib. Geus kiai ulah galak-galak ceramah tah Fortuner hiji. Langsung neangan dalil kaditu tina haram jadi heureum. Ditambah deui dipangbangunkeun majelis, tina heureum jadi halal. Atuh gitu. Mana buktina? Dulu di 2015-2016 ada seekor babi menghina Al-Qur'an di Jakarta, betul? Namanya si Ahok. Ada MUI ketika itu, ketua MUI orang Banten deh ngisinkeun nama pihewa deui mah. Yang jadi wakil presiden di negeri Wakanda sekarang. Dia membuat fatwa bahwa masyarakat Islam di negeri Konoha harus dipimpin Naruto untuk melawan siapa ya? Kira-kira Sasuke bukan? Harus melawan seekor babi yang menghina Al-Quran. Semangat. Boga anak leutik kula salat. Semangat umat Islam di Konoha. Semangat bangkit dipimpin oleh Imam Besar Habib Rizik bin Hussein Syihab, Naruto-nya, betul nggak? Tapi kalau di Indonesia jadi Wiro Sablengnya itu. Jadi Naruto ketika di negeri Konoha. Tahu apa yang terjadi? Berganti tahun dilamar jadi wakil presiden. Begitu jadi wakil presiden, apa fatwanya? Umat Islam wajib minta maaf kepada si Ahok. Tadina cungurna anu fatwa. Ahok menghina Al-Quran, umat Islam jangan diam saja. Begitu sudah duduk di kursi empuk, bergoyang-goyang di depan artis, betul gak? Betul gak? Goyang lagi, aku masih goyang aki-aki deh ya. Bener gitu kan? Ngaleng kasihan rubuh, bener gak? Masya Allah, pan kibar mah ngaleleyen. Anu ngahina ka agama Allah dihinakan koi. Para siader. Ayo bener. Kenapa? Kalau kita ingin menjadi manusia yang mulia, muliakan orang yang dimuliakan oleh Allah. Hinakan orang yang dihinakan oleh Allah. Lain jalema nu kitu mah cek Kanjeng Nabi ge setan pire. Idza sakatal alim anil munkar fa huwa syaitanun akhras. Kemungkaran merajalela kiai ngajedog bae bahkan ngadukung eta setan. Makanya sok aya kula bingung. Sok aya ustad, bisa aya di dia ya dege ka dia. Ulah ngundang kiai EPI budak. Kiai EPI mah lain ngaji, sok ngomong-ngomongkeun batur doang. Cungur nama lain kalau ngomongkeun eta lain. Ada, kan sok aya memprovokasi ka panitia. Ulah ngundang kiai EPI. Kiai EPI mah lain ngaji sok ngomong-ngomongkeun doang. Ai manehna mah eta lah keur cacahan doang lain ngomongkeun lain itu.
Mirip sungut ibu-ibu. Karena kaharti bareng kuyu di cawang. Oh, mirip ibu-ibu. Kumaha ibu-ibu. Cok ustad cek ibu-ibu jaga eta bibir ulah nyamer-nyamer teuing. Salaki diomong-omongkeun jeung bapada. Henteu kiparu ayeuna mah kami mah tarang ngarumpi di datang. Heeh, status Facebook dirinya loba. Oh, saya mah boga salaki teh aku teu beneran. Ditulis na Facebook di WhatsApp. Tidak ngarumpi satatangga jadi sanagara pada gitu mah. Wayahna ibu-ibu jaga eta mulut. Ulah sok ngomong-ngomongkeun batur pamali doraka. Can bacan geri, can kering eta letak kiai geus ngomong jeung babaturanana. Heueuh nya. Barokah ngaji urang nyaho bae kana hukum. Orenganan ngomongkeun batur eta doraka, cenah ge. Teu cara si itu nya dulur urang teu daekeun ngaji nya cuma nyahoeun. Model kiai tadi, ulah ngundang kiai Efei mah tukang ngomongkeun batur cenah. Ai manehna mah keur ngomongkeun eta. Kercacahan meureun itu nama. Kiai EPI mah ngomong nage keras, kasar, ente nuturkan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah rahmatan lil alamin, lemah lembut, bicaranya enak, ente kasar. EPI mah ongkong ngajak balik ke Kangjeng Nabi, ai kumaha ngomongna ngagoblok-goblok. Atuh ngomong gitu. Atuh. Jawab ulah. Ashabul bidah kilabun nar, Kangjeng Nabi benar? Ahli bid'ah mana? Nu haram jadi halal, nu halal jadi haram. Maka di dalam kitab Faidul Qadir ditafsirkan wal muradu bil bid'ah huna alladzina nukaffirum bi bid'atihim. Lamun dina fawaidul makiyah ini yang disebut bid'ah syar. Iya, i'lam anna la sabila ilal wusuli illa bi hifdzil usul. Fa usul syariati al mujma'u ala arbatun. Ulama macana al mujma'u lain al mujma'i. Aya sok maca al mujma'i mangga tama sifat ieu lah. Alkitab was sunnah wal ijma' wal qiyas fa kullu qaulin aw fa'lin aw halin lam tashhar usul syariati bi siyati fa huwa bid'atun mardudatun wa sahibu maqdun ay bid'atun syar'iyyatun. Seperti tadi, la ilaha illallah kalimat persatuan lain kalimat tauhid. Nah itu ahli bid'ah. Nah, orang-orang seperti itu yang halal dianggap haram, yang haram dianggap halal, yang benar dianggap salah, bukan dari agama dianggap dari agama, kilabun nar cek Nabi. Naon cenah? Anjing. Larek nanya, kasar nyebut anjing, kasar nyebut goblok. Ayo, kasar nyebut anjing, tak kasar nyebut tolol. Ya, kalau ngajawab bikin ustad anu kitu tah. Ai ka umat Islam ngagoblok-goblok, ka kiai ka anu ngajak kana bener ngagoblok-goblok, ai kasih kafir cipika-cipiki. Datang jalma kafir rek mere semen kuat ditambo, kuat disambut make rebana, make hadro. Ya badrotim. Masya Allah. Ayah kiai, ayah Habib datang ke imana, ku beda-beda organisasi doang. Muludan sarua, kunut sarua, la ilaha illallah muterna sarua. Kuat disebut kuat digebrukeun eta panto. Ai datang jalma kafir rek mere semen. Kuat langsung santri lelaki santri awe dibariskeun di harapan pondok, turun tina mobil langsung tola al badru alaina. Engrek nanya eta kiai taku iya eta gitu. Masya Allah. Makana hina hirupna. Non, anu dihinakan ku Allah kakala dimuliakan ku kumanana. Nu dimuliakan ku Allah kakala dihinakan. Mana nu dimuliakan ku Allah? Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah memuliakan orang-orang beriman. Apalagi? Kalimatnya apalagi? Kenapa? Karena mimbabi dzikr khas ba'dal am. Apalagi orang-orang orang-orang yang beriman dan diberikan ilmu, para ulama, para kiai. Ayo salur dina kudul juman. Wa dzikru senwa. Aduh. Ayang dijejak lah, yang ngejejak santri yang mah bener bae mah. Bisi teu puas ngajajak ku Johar Maknur pukul juman ku aing dipantek lagi ya santri. Ai ulin bae teu daek lalu santri teh. Ayo dalar. Wa dzikru sen badatil umumi munabihan bifadlihil malumi kaat fejeb rela wa mikala ala malaikin
Qultu wa aksuhu jalan. Aduh, lamun make speaker anya geus amprek kan ya. Tapi emang ngaji mah ngeunaheun kieu. Nan soalna teu wanian ganeng. Teu make speaker mah teu wanian kieu. Oh, waduh cacah jeung babaturan wah. Bisi teu kadeng. Bener teu? Coba make speaker, anu ngobrol kadi-kadi itu. Kiai mengablak-blak ngomong di dekengeut mah teu bener teu? Makanya kula mah paling resep ngaji kieu teu make speaker ya. Ngan coba lamun diundang deui kada teu make speaker di mana bae. Bejaan teu lah kayak kula mau kitab, kula model kieu buak-bak neangan kitab. Geus sejam budak ieu. Geus jam 12 cukup. Cukup. Can ngantuk. Masya Allah, kangen lalaki ya teresep. Kelas nu heueuh boga kawaninya. Pugu gagah ge di luar, bener teu? Datang ka imam Hello Kitty. Masya Allah. Maung sih di luar rumah, masuk ke imam meong. Supaya ulah ngantuk bae. Nah jadi ketika mengajak ke jalan Islam, Rasulullah itu dikriminalisasi. Bahkan di dalam tafsir Ibnu Katsir, aliyuqayyiduka, diborgol kalimatnya. Jadi ketika seorang habaib, seorang ulama, seorang kiai, seorang ustadz, di situasi kondisi umat seperti ini, mengajak umat ke jalan Islam, jangan kaget. Kalau dijebloskan ke dalam penjara, kalau difitnah di mana-mana, jangan kaget. Bukan karena beliau-beliau salah, tapi karena beliau cinta kebenaran, sedangkan mereka tidak suka dengan kebenaran. Bahkan tidak sampai dikriminalisasi, saudaraku. Bukan di situ. Au yaqtuluka. Rasulullah mau dibunuh berkali-kali, saudaraku. Mau dibunuh berkali-kali. Ceritanya tadi lanjutkan. Akhirnya Abu Thalib datang ke Rasulullah. Muhammad, saya kedatangan para tokoh Quraisy, para pejabat aparat Quraisy. Dia menawarkan 3, yang penting ulah mamawa Allah baik geus. Itu kumaha Kanjeng Nabi. Abu Thalib mamang kula, bejakeun ka tangkurak pejabat Quraisy anu goblok tarolol eta. Lamun maranehna bisa metik matahari, dibikin kalengan katuh kula, bulan dipetik, dibikin kalengan kenca kula, demi Allah, Muhammad tidak akan berhenti daripada berjuang membela agama Allah. Itulah Rasulullah. Ulah karak dijadikan raja, matahari dipetik, dibikin. Rosa amat, bener tak? Nah, mau nurut Kanjeng Nabi. Allah, ai pewaris, na cena ulama warasatul anbiya. Karak dibare duit 1.500.000 oge lumayan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akhirnya orang kafir stres. Orang kafir tuh stres. Berkumpullah mereka di Darun Nadwa. Kalau tempat musyawarah Rasul darana Baitul Arqam, Darul Arqam. Kalau tempat musyawarah orang kafir namanya Darun Nadwa. Kumpul di Darun Nadwa. Budak ieu Muhammad jeung pasukanna hese-hese teuing. Kumaha carana ieu Muhammad kudu dikumakeun ieu urang. Ayo gerak pendapat musyawarah. Jol bae setan ngaluapakeun aki-aki. Kumaha lamun ku urang diusir bae? Ulah diusir. Cek setan. Ngajak lanjut. Naon orang dilanjut pula, masya Allah. Wana pernah kena poek orang talar baik kita punya. Tadi mah dibuka ke tabaruk doang. Akhirnya mereka musyawarah, kata si iblis ulah diusir, ulah digebugan karunya lamun diusir mah engke teu mangi dahar. Haju kumakeun bae mending paehan. Cek si iblis, mending paehan bae. Nah, akhirnya mereka sepakat, mufakat, bersatu suaranya, bersatu kekompakannya untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya jangan kaget kalau ada habaib, ada ulama, ada kiai berjuang membela agama Allah,
Mereka tidak bisa ditakut-takuti. Jangan kaget kalau mereka dieksekusi di tengah jalan, saudaraku. Oleh karenanya, saya mau tanya kepada para pejuang nih, pada para santri, pada para ustadz, para kiai, siap tidak berjuang di jalan Rasul? Siap menegakkan syariat Rasul? Siap kita dikriminalisasi? Siap dibunuh? Takbir! Emang harus seperti itu. Masya Allah. Akhirnya makar mereka yang mau rencana membunuh Rasulullah disampaikan oleh Allah melalui Jibril kepada Rasulullah. Kepada Rasulullah, Muhammad, mereka sedang berkompa, mereka sedang membuat makar untuk membunuhmu Muhammad. Oleh karenanya siap-siap, suruh Ali tidur di ranjangnya. Suruh Ali tidur di ranjang Rasulullah, engkau keluar bersama Abu Bakar, silahkan. Sayyidina Ali dipanggil oleh Rasulullah. Ali, kamu siap mengganti posisi aku, kata Nabi. Posisi apa Rasul? Aku nih mau dibunuh. Kamu siap gak menjadi tamengnya? Kamu tidur di kasurku, tidur di ranjangku, agar kamu dikira sebagai aku, dan kamu dibunuh oleh mereka. Siap gak? Ali bagiana, Kangjeng. Gara berangkat ke itu. Oh, lamun pamuda di dia gitu. Ayah Ustadz rek dipaehan, ayah Ustadz rek dikriminalisasi. Lepaskan hulu kula, kakarak silahkan robos kalau murriya. Gagah teh pemuda. Gagah teh pemuda. Siap bela ulama. Siap bela habaib. Siap bela kiai. Takbir. Begitu. Rasulullah berangkat. Dikepung rumah Rasulullah. Orang kafir menjebol pintunya. Masuk ke kamar Rasulullah. Ali bangun. Itu Sayyidina Ali. Langsung jalma kafir ngeleter gitu tadi. Sayyidina Ali ciduk nage alabatan gelap ngampar, bener dah. Masya Allah, pan aja jampen alin kurang jampangnya. Ciduk ai surah gugur kayak surah gelap cedekan itu nya. Nah, itu. Jadi akhirnya alhamdulillah au yukhrijuka yang ketiga berhasil mengusir Rasulullah dari Makkah ke Madinah. Nah, di perjalanan singkat cerita, Rasulullah disambut di di salah satu tempat disambut di tempatnya Ayub, disambut. Begitu Rasulullah datang dengan Abu Bakar, disambut dengan Tola Al-Badru. Tola Al-Badru teh pikeun nyambut Rasulullah, pikeun nyambut pantes pakai ulama, pakai nyambut kiai, lain pakai nyambut si Ahok dodol. Ieu mah heritanu jalma kafir. Rek nyieun pasantren kiai kuat pakai Tola Al-Badru disambut ku kiai. Rek bulan purnama nu mana kiai nu datangna. Badru teh bulan purnama nu dipantes disarupakeun kana bulan purnama eta nabi, wali, ulama, kiai, umat Islam pantes disarupakeun kana Badru. Ai jalma kafir kana jubur seeng pantes nage. Ada. Makana ai ngaji tasbih sing ngeucreug. Karena dina bab tasbih betul. Kumaha kana bab tasbihna? Aduh geus lieur deui bae. Masalah geus karunya lah ka santri. Oh iya Wayam kuruna wayam kurullah. Allah melanjutkan cerita tadi. Hei umat Islam. Orang kafir tidak akan pernah nyenyak tidurnya. Akan selalu membungkam dakwah umat Islam dengan berbagai cara, saudara. Tapi ingat, ketika kalian istiqomah membela agama Allah, ketika kalian istiqomah membawa jalan Rasulullah, syarat Rasul, wa yamkurullah, Allah lah yang akan menghancurkan mereka. Hei para penguasa yang saat ini dolim kepada umat Islam. Hei para penguasa yang ini dolim kepada para ulama dan kiai. Ulama dan kiai menasihati di jalan yang benar, kalian anggap provokator. Ulama dan habaib mengajak ke jalan Allah, kalian anggap radikal. Kalian anggap teroris. Sepuas kalian lakukan saat ini juga. Tidak akan lama lagi. Wa yamkurullah, kalian akan dibinasakan oleh Allah. Silakan. Buktikan ayo. Teberes para siadaran dunia. Para siadai di poe kiamat. Nggak ada. Orang ayana di alam dunia gerak para syekh yang ada penjadi.
Masya Allah. Yang jelas, yakinkan. Wayam kuruna, wayam kurullah. Orang zalim, munafikin, musyrikin, kafirin berbuat makar untuk membungkam perjuangan Islam. Wayam kurullah. Jangan lupa, jangan kira mereka saat ini sedang berjaya. Justru mereka sedang menggali kubur sendiri, saudaraku. Karena Allah lah yang akan menghancurkan makar mereka. Jadi jangan khawatir. Kumaha cenah japai, atulah kudu sieun. Engke pae, ayeuna pae, sarua bae. Mun tama ngabela agama Allah pae, aing ngabela setan moal pae. Heuh, urang mending ngabela setan, bener teu? Ieu mah ngabela Allah pae, ngabela setan pae. Tinggal milih, hayang pae keur ngabela Allah, apa hayang pae keur ngabela setan. Ai cacaan hayang ngabela agama Allah. Ai presiden geblek didukung deui bae. Masya Allah. Kumaha carana supaya para pemuda, para ustadz, para santri, para kiai hayang kuat. Selain daripada fadl Allah, anugerah Allah, tapi ada syariat, betul. Contoh Rasulullah. Kenapa Rasulullah tidak bisa dinego oleh orang-orang kafir demi perjuangan agama? Kenapa? Ya, hakikatnya fadlum minallah, judum minallah, manun minallah. Tapi ada proses alamiah. Yuk kita perhatikan. Ketika Rasulullah didaulat sebagai pejuang Islam, sebagai utusan Allah, betul? Iqra, membaca. Nah ini para santri, kalian diperintah untuk belajar. Anggap itu dalam situasi kondisi Iqra. Apakah Rasulullah langsung action terjun ke lapangan? Enggak. Langsung oh ini halal, ini haram. Enggak. Tapi langsung Allah bimbing. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalil. Hai Muhammad yang sedang berselimut, bangunlah kau di tengah malam. Perbanyak ibadah di tengah malam. Sepertiganya ataupun separuh malam kau gunakan untuk membina mentalmu, mengingat Allah, mengingat segala resiko agar kau kuat ketika ada perintah untuk action di lapangan. Nah santri kayak gitu, keur ngaji ulah geramen halal haram halal ulah puasa hijib kabeh puasaan kumaha ngiri tengah penting, belajar ilmu pencak, belajar ilmu silat. Hijib kabeh puasan hijib toer tak puasan siap. Melak bonteng kudu siap pagerna, bener deh. Kuatkan mental dengan cara perbanyak tapakur, wirid di tengah malam. Setelah Rasulullah dianggap cukup dibina dengan ya ayyuhal muzammil, baru diturunkan yang ketiga, ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir. Hai Muhammad yang sedang berselimut, sudah cukup kau membaca, sudah cukup kau dibina, saatnya kau action ke tengah masyarakat. Berikan peringatan, yang benar itu benar, yang salah itu salah, setelah dibina mentalnya. Makanya santri ayo, jangan hanya asah otak doang, tapi bina mental kalian santen. Nah, ayo geus nyorang muasaan anti bedog mah, bedog ngagudilap eta moal kudu mundur heula kitu. Urusan darah ente mah paneri. Ada urusan neraka teh mah panari kumaha Allah ngan aya geus muasaan mah hitung-hitung ngajajal bae kuat kan teh ya kulit kitu tah. Paham? Coba lamun urang kieu. Lamun urang mawa peso terus kaujanan, langsung sadar aing boga peso moal kudu lumpat neangan tanggal cau, bener teh? Nah gitu. Coba lamun teu mawa peso, lamun teu ampret-ampretan juga mau kaca. Hah? Kenapa? Karena tidak ada persiapan. Nah, persiapkan mental kalian. Engke pae ayeuna pae ngan meme pae kudu maehan heula. Ulah pae bae maehan terugi hirup itu mah. Ada. Jelas? Adat Banten nak keluar tadi kalau gitu. Masya Allah, tabarakallah. Wah, kiparu radikal ya. Memang bahkan lain kula yakin nu dididik radikal kan. Rajin, terdidik dan berakal, betul. Begitu. Paham? Jelas? Nah, jadi itu yang dibutuhkan dari perjuangan Rasulullah. Ingat ayat yang tadi. Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Yuk kita kembali ke jalan Allah. Ajak semua saudara-saudari kita kembali ke jalan Allah. Tapi haram najis cek urang Banten.
Moal bisa orang kembali ke jalan Allah, ke jalan Rasulullah, lamun teu nyaho nu mana nu diparentahkeun Rasul, nu mana nu dilarang ku Rasul. Rek kumaha nuturkeun itu nyaho mah. Benar? Moal nyaho karena perintah jeung larangan Rasul, lamun urang teu daek ngaji. Berarti gerbang pertama untuk mengikuti syariat, kembali kepada syariat Rasul, kudu dararaek. Ulah iya pentingan pengajian diajak, bapak, kakak, yuk orang ngaji. Gerak lah baik, bapak mengadoakan. Tanda gitu. Moal daek ngaji, lamun hatena teresep ka kiai. Ieu mah ka kiai teh kuat dengan tukang telus, sidap gerak pae eta kiai. Masya Allah, eta jelema diajak ngaji, kakak, ayo ngaji, bagian sana magahanana, oh Ustad Pulat lah, moal si eta mah. Kunaon si eta mah tibare tong ngaji na wudu deui, salat deui, wudu deui. Eta gitu. Berarti pintu gerbang utama untuk kembali ke jalan Rasulullah kudu cinta ka ulama jeung kiai. Kula percaya ka urang dia. Urang dia sangat cinta mahabbah ka ulama, ka habaib, ka kiai. Naon buktina? Kula saumur jumelah ceuk urang Banten mah. Saumur hirup kakara kalebur iya bener deh. Tapi disambutnya Masya Allah luar biasa ku ieu masyarakat. Hayang dahar ditawarkan, kopi ditawarkan, susu ditawarkan, susu kaleng, susu gantung rek dibikeun ka. Anu na plastik teh akan digantung kan? Ditawarkan ka kula. Cium tangan ge bulak-balik ati lu kali mah meureun. Mudah-mudahan dijadikan amal kebagusan ku Allah Subhanahu wa taala. Ngan ulah kieu masyarakat. Ai ka kami nu ti luar kakara ge sakali ka dieu cium tangan ge kuat bulak-balik 3 kali. Hayang kopi ge kuat rek dipanggieunkeun. Ai ka kiai setempat, hayang ngopi ge batur kuat ditah nyieun sorangan. Pentingan pengajian mawa termos, mawa nampan, aya gula, aya gelas, aya ente, aya kopi. Kiai bisa rek ngopi nyieun bae nya. Gitu dah. Padahal sagagah-gagahna tukang ceramah di luar moal bisa ngabejar biaskan ilmu salat, ilmu wudu halal jeung haram di tempat moal. Iya orang dia bisana ilmu wudu, bisana ilmu salat, haji, zakat, puasa, nyaho halal jeung haram ku kiai di dieu. Ku ustad di dieu. Eta nu kudu dicium tangan bulak-balik mah. Lamun kami nu ti luar 3 kali cium tangan bulak-balik, nu di dieu mah minimal 7 kali. Masya Allah, ai kiai ti jauh dihargaan di mumule. Ai kiai setempat dianggap kotok bulan mulut kurang. Ya kotok bulan mulut. Eta kotok sapopoena lewat ke tengah imah di baledog moal. Di baledog moal eta kotok. Di baledog jadi sing-singan bener dah. Ai pelebah bulan mulut karuyuk kirai jadi udag-udag. Jajeng bakakakeuneun. Ada. Sapopoena eta kiai geringna teu ditoo. Teu ditanyakeun ku masyarakat. Bahkan nu aya di tuding bae. Daun cau leungit bae nuduh bae ku santri si eta. Ai pelebah paeheun. Kiai keur di luhur kalapa rek ngala kalapa jualan jeung jajan anakna. Kuat kiai wayahna geura turun heula kiai. Itu eueuh nu ngurusan si mayit. Bener ya? Ada kenyataan tuh. Makanya jadi kiai kula ngadoakeun pikeun kula jeung pikeun kabeh kiai sing beunghar elmuna amin. Sing beunghar hatena amin. Sing beunghar hartana amin. Karena jelema ayeuna mah neuleuk kiai eta lain pinter ngajina. Sanajan samsiah ngolotok kudu cuman bari hudang HSG bisa. Tapi lamun teu boga motor-motor acan, ulah mah santai bisi kawas itu balangsa. Nyabok bae kita ka jalan. Bener enggak? Benar. Makanya cintai, hargai, hormati ulama dan kiai setempat. Ulama semuanya harus dihormati yang benar. Tapi kiai setempat sebagai guru wajib lebih dihormati daripada kiai yang lain. Insya Allah ketika masyarakat seperti itu akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Coba kita perhatikan. Kenapa fatwa kiai, fatwa ustad, unggal minggu ngeber-ber dibejakan masyarakat tapi nu dipake. Temanfaat eta ilmu. Lain salah kiaina.
cek dina taklim ge salah sahiji cara nyieun ilmu teu manfaat eta kurang ngajar ka guru, bener teu? Ai anakna dibikeun ka kiai dipenta urunan 5.000 mahal teuing si eta mah urunan oge. Padahal urunan listrik kumanehna mah sabulan nah bae teh mikiran anak. Kiai mah ka sawah henteu, ka kebon henteu gara-gara di pasaran anak. Usaha henteu hayang marar listrik ya haliwu minta bantuan ka para walina buat disebut mahal teuing. Anu gitu. Anu gitu. Masya Allah, tabarakallah. Cintai ulama dan kiai komo di zaman ayeuna. Kiai teu puguh-puguh di Tangerang, aya kiai beres magahan santri sore-sore ngumpulkeun sampah, kertungkul bae meulem sampah diteuk-teuk beheungna. Di Bekasi aya kiai reka masjid di bedel beteungna. Di Jawa aya kiai karek asup ka masjid nemeh magrib ditusuk-tusuk beteungna. Eta nu nusuk kiai nu maehan kiai dilaporkeun ka polisi, dibikeun ku masyarakat meunang ngajotosan dah, dibikeun ka masyarakat ka polisi meunang babara poe kaluar deui eta jelema. Ditanya ka polisi kunaon? Ini orang gila. Ai kiai kabehan geus pararae, eta nu maraehan kiai kabehan orang gila. Kulang ngahuleng boa-boa mah aya orang gila boga majelis musyawarah. Ada kok kompak serempak ya orang gila maehan kiai coba maehan DPR tukang korupsi gitu bener deh, maehan menteri tukang korupsi bener, ulah maehan kiai ai bener medan bingung ulama. Makanya para pemuda nitip ulama, jaga habaib, jaga kiai, terutama ka habaib dah sing hade ngomongna habaib eta nya sing hade habaib eta darah nabi Duriah Rasulullah, orang-orang mulia. Lamun cena orang jujur, Ahlussunnah wal Jamaah, ieu kiai masih kena ngeunah dikir, ngeunah kena nyolatan, umat Islam masih kena cicing karena masih kena aya habaib. Lamun aya habaib geus digulung ieu langit jeung dunya. Kan jelas na sairana ge, ya Rasulullah, salamun alaik ya Rabbi asya niwadaraji ahlu baitil mus Tafatuhuri hum amanul ardifad hum, mereka keluarga keturunan Nabi, amanul ardi, penjaga ini bumi. Makanya cintai habaib. Uya mah aya kiai di Sukabumi jeung di Bogor hayang menjarakeun Habib Rizik nepikeun 4 tahun Habib Rizik di penjara gara-gara dilaporkeun ku kiai. Naudzubillahi min. Mudah-mudahan acara maulidan ieu, acara pangosan ieu sing aya manfaat barokahna. Urang sebagai manusia teu lepas tina salah jeung dosa. Mudah-mudahan dihampura kudu kawasan. Kahirupan urang sing diberkahkeun di alam dunya, sing diselametkeun di akhirat engke jaga. Yuk urang baca doa syairan ya Rabbana tarofna. Mudah-mudahan dengan syairan ya Rabbana sholawat tadi anu ke urang dibaca, hirup kurang sing diselamatkan mulus rahayu dunia akhirat. Amin. Ayo ikuti. Ya Rabbana tarafana bi annana qatarafana wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina taubah taghsil kulli auba wastur lanal aurati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasairil khilani wa kulli dhi mahabba aujiratin asuba wal muslimina ajma amin rabbi fasma fadlan wajodan manna labik tisabi minna
bil Mustafa Rasuli nada bi kulli suli salli wa sallim rabbi alaihi adal habli wa alihi wa sahbihi ada tasisobi walhamdulil ilahi fil badi wa tanahi walhamdulil ilahi fil badi wa tanahi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin irhamna wal muslim. Mung sakitu anu kapiatur hampura anu diteda hatunun anu disuhun hampura ka Habib Al Fakir tidak bisa mampir kembali. Hadanallahu wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.